Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing Kang. Ieu efekna tos beres. Boxna aluminium. Desainna sesuai request. Noise gate, hiji tombol, lampu, sareng hiji potensio 8 volt negative center. Hiji output, hiji input, abdi jalan di ampli HK Silver edisi ka efek. Ka gitar-gitar abdi nganggo Fender. Ya true bypass-nya, Kang. Ya sound to true bypass-nya. Ya drive-na abdi nganggo ti ampli. Ya pami ground panangan, pami ieu sampah ground panangan. Noise-na sakieu. Noise gate on. Insyaallah tos ka pas jemplingnya jantan pami ampli drive ti ampli sapertos abdi kieu mah di posisi volume di 0 masih tercover ku noise gate ya. Jantan semakin ageung gain atau ampli distorsi semakin ageung oge ieu di puterna. Rekomendasi sih asa ulah fullnya, pami full, tos ngecut distorsi, tos ngecut sustain, jantan sustaina langkung pendek gitu. Pami di arah jam 3 sih aman. Kira langsung seperti itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.